Raden Prabu. Gusti Maha Suci dengan panggilan api-api Sri sejam dua hiji dalam ini banci beri pamri mustari hingga bangsa di bangsa seluruh waktu diulur lahari pagelaran sundatari dan casila sejak kawin nah hiji lakon Satria Manunggal. Carios hiji padepokan salah sahiji pertempatan pancowana pakai penjara kasumpingan hiji kasepuhan dua hiji sepuh anu tos kasipuh kupang kaasar kupang bisa dapat dari kupang sejana walaupun kalimah muridnya yang eta anu bakal dipilih salah sahiji raja cinta baik anu kapilih bakal nawas suci pusaka lamun manehna bisa lulus ujian kalipa nanging dina kanyataanna ieu pamangsaran tersambung sareng anu Bersama bodoh saran anu kita hoyong wajah mari
po.